Tadi si Dani mah teu nepungan Abah, mainnya buru-buru. Arek pihujan, maksudnya pihujaneun nak buru-buru nama. Naon man? Buru-buru eta si Dani nambah mangkat mah hujan cenah ge. Kadenge. Lagi pusing ya. Ya, eta duit kumaha duit? Cenah geus diberekeun kabeh cenah ka Abah. Saha ngomong? Si Dani, si Dani. Tadi si Dani teh ngomong, urang teh ngomong ke si Dani. Duit teh nu eta teh. Cenah ka Abahkeun kabeh. Kok masih ya duit nage kabeh ban? Ngomong atuh, ulah ulah sampai ke curiga. Itu Abah sok ngomong teu boga duit wae. Ini kan ini kan mah. Ya, mas.